Orang Yahudi nu aya di Madinah selalu nyumputkeun kana sifat Muhammad, sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad, karena didasari dengan hasad, didasari dengan kekhawatiran andai kata dikemukakeun sifat Nabi Muhammad, maka tentu ia akhbarul Yahud, ulama-ulama kaum Yahudi bakal mengurangi karena pendapatan. Yang sering terjadi pergunjingan itu bukan beda pendapat. Kalau beda pendapat wajar dan tidak mengemuka sehingga tidak terlalu riskan menimbulkan pergunjingan. Yang riskan menimbulkan pergunjingan itu bukan beda pendapat, tapi beda pendapatan. Bedanya pendapatan. Contoh, punten di kampung aya dua kiai, nu itu mah apa? Anu kurban teh menang opak. Nu ieu teh sapotong-potong aja. Ya. Artinya bukan beda pendapatnya yang menjadi apa? Yang menjadi riskan, yang menjadi pemicu kekontroversian, tetapi beda pendapatan. Itu menang opat kurang dijejak aja, kalau perlu dijejak wainnya, kan gitu kan? Wah itu aja manusiawi, tapi jangan dipraktekkan. Ya kalau bahasa seperti itu sih wajar. Karena apa? Didasari dengan bedanya pendapat. Kalau beda pendapat ya terlalu jauh. Terlalu jauh. Tak begitu pun kekhawatiran akhbarul Yahud ketika menemukan sifat Nabi di dalam Taurat itu tidak dikemukakan kakauna, sehingga kalau dikemukakan lamun didugikan kakauna bisa menimbulkan mengurangi karena pendapat. Soalnya berarti di zaman Bretona kene ya, di zaman Bretona kene lamun musok barang derek di kakiai ya di Bretona ya, karena akhbarul Yahudi oke kan gitu, berarti di kaumnya, di jamaahnya, di masyarakatnya kiai itu sok dibeda ya. Sok ain pasihan bahasana al-hadai hadiah ya, lebaran THR PHS itu wajar. Karena apa? Berarti menjaga tradisi yang sudah lampau ya. Jadi lamun bahasana ada apa? Bahasana melestarikan adat kebiasaan yang sudah lampau. Jadi mereka THR kakia itu adat di Bretok. Jadi wajar. Maka kan orang kalau dia lupa bajunya, kupiahna kodas, bajuna koneng, sampingna hijau, wajar pamerek kafe. Wajar. Yang tidak wajar yang memberinya. Kenapa? Tidak bisa menselaraskan. Jadi tidak matchingnya. Tapi lain karena memang pamerek kafe. Atau jas, dimana itu kamauan kan. Korban, nanti tujuh. Maka barang asihan, basna masihan ka akhbar atau alim atau ulama itu sudah dilestarikan atau ada dari dahulu. Nah, orang akhbarul Yahud tidak memberitahukan tentang sifat-sifat Kanjeng Nabi karena diiringi dengan hasad bahwa lamun di pasihan wartos ia jauh masyarakat Yahudi tentang kebenaran sifat ayat dina Taurat sesuai wakil yang terjadi ayat di Kanjeng Nabi engke bisi putar arah nu biasana THR merek kamanehana ayeuna moal dan jadi pinah ka Kanjeng Nabi.
maka mereka bikin sifati Muhammad. Maka Allah marah wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Jangan sekali-kali kamu menjual ya ayat-ayat kami, ayat sifati Muhammadin, sifat kanjeng Nabi Muhammad ditutupi sababiah sieun teu kabagian samanan qalila. Harga banda anu saeutik. Jadi penafsiran ini mohon maaf bukan untuk para kiai, para mubalik yang menargetkan ketika diundang. Besok kayak kan luar naon kiai teh narget wala tasyaru bi ayati samanan qalila baca Quran oke. Itu maudekna ya. Objeknya bukan di sana. Ya, objeknya bukan di sana. Objeknya adalah orang-orang yang menutupi kebenaran gara-gara tidak atau hilangnya pendapatan. Ya ini wala tasyaru ayati samanan qalilan bukan untuk apa panggilan balik target kayak kata kalau mawana misalnya asal dibayar 5 juta itu masih oke wajar-wajar saja karena dia bukan menjual ayat loh tapi menjual tenaga. Yang menjual ini menjual tenaga bukan menjual ayat. Jadi menjual ayat itu dia tidak mengemukakan kebenaran, tidak memberitahukan kebenaran gara-gara atau diakibatkan sebagian lalu dikemukakan dia pendapatan bakal berkurang. Contoh kecil umpamanya memberikan hak atau mengemukakan kebenaran di pemerintah Jair itu kita tutupi dengan alasan lamun dibejakeun lamun dipapatahan di proposal macaya. Nah, itu termasuk golongan wala tasyaru bi ayati samanan qalila. Ya, ini masalah undangan di target mah itu mah personal. Ya, kayak sudah 10 juta itu kan. Jadi orang-orang di tempat guys asal nyampurkan 10 juta. Kan ya ini. Namun orang dinarget model cara itu ya sah-sah wae. Kan pasti tahun hari kan wae menarik itu. Pasti sangat jelek ya. Sangat jelek andai kata mubalik menargetkan bayaran. Sangat jelek. Ada yang lebih jelek lagi, panitia yang tidak mengerti akan bayaran. Iya, harga masih nyari premium, padahal premium sudah tidak ada di pasaran. Cobalah sekarang pertama turbo. Dia masih kayak premiumnya 570, 5.700. Padahal kan harga sekarang sudah pertama turbo, bukan pertama 92 lagi. Ya. Sangat jelek andai kata mubalik yang menargetkan harga, tapi lebih jelek lagi panitia yang tidak mengerti akan harga. Jadi memaknai wala tasyaru bi ayati samanan qalila adalah menutupi kebenaran karena khawatir hilangnya pendapatan. Maka daun mufassir Al-Sanes yajibu annal alima bil haq yajibu alaihi idharuhu wa yahrumu alaihi kitmanuhu. Ketika ada seseorang yang mengetahui akan kebenaran, maka dia wajib mengidharkan, wajib mempublikasikan akan kebenaran itu. Tetapi wayahmu dan haram bagi dia untuk menutupinya. Tapi hati-hati, beberapa kali Abdi sering ngawanti-wanti terutama para sepuh atau nabi, para nonoman yang memegang medsos ketika mendapati ikhbar kabar berita itu harus ditasawur terlebih dahulu. Jadi bahasa pangersa guru-guru mah meureunna dibeuweung diutahkeun. Ulah nampak cau teh langsung dibuatkeun. Ya asal mengko ge hareupeun eta rupa cau pok we dah.
kumaha lamun eta kotoran jelema rupana rupa cau baca dua gitu kan rupana rupa koneng ngajelek nggak segede gitu wah gitu diharapkan cau kewok dicek oke dengan ye gimana ini orang yang tidak mentasawur terlebih dahulu dia langsung mentasbih. Sedangkan kan tasawur itu lebih diutamakan. Waqaddimil awwala indal waqti. Tasawur terlebih dahulu, tasawur mautu, tasawur mahmud, tasawur nisbatin bainahuma dan seterusnya. Barulah ditasbih. Ketika kita mendapatkan ikhbar atau kabar berita, kabar burung bahasanya, komodina medsos, gampang dan tinggal web, linkna alamat linkna. Ya teh pemberitaan yang kredibel apa tidak? Artinya situsnya resmi atau tidak. Namun situs ningali .co.id atau dipercaya. Yaitu situsnya berarti legal. Gampang kan? Artinya kita jangan terlalu gampang mempublikasikan satu pemberitaan sebelum kita tasawur terlebih dahulu. Atau kabar burung, ya yang namanya orang pembikin hoax kan. Tahun lain dibikin berita, tentu jadi wabah, tentu jadi apa? Jadi ayat dipisah kemana? Nah, para jamaah sadaya, maka ketika kita mendapati ikhbar, kalau belum yakin akan kebenarannya, yang namanya juga khobar atau disebutkan qadiyah, itu kan tetap statusnya adalah mahkamah sidqolida hijab. Itu bisa dikatakan benar, bisa dikatakan juga bohong. Nah, ketika sudah ditasawur berkali-kali dan kita menemukan natijah akan kebenarannya, barulah kita publikasikan. Kalau belum ditasbih, kalau belum ditasawur terlebih dahulu, jangan langsung ditasbih. Seperti nama menerima kabar berita share deh. Dan beberapa kali ayat lebih 10 kali. Habis selalu mengingatkan ketika kita mendapati pemberitaan di medsos, ulah gampang nyebarkeun deui. Naon sababna nyaah kuota. Orang membuat pemberitaan jahok, dia diberi gaji. Lalu kuotanya dipangmayarkeun. Nah kurang anu nyebarkeun digaji itu dipangmayarkeun kuota itu kan rugi 50 kali. Nah artinya ketika kita mendapatkan pemberitaan, hati-hati terlebih dahulu. Maka kalau memang itu sudah yakin akan kebenarannya, silahkan publikasikan, silahkan beritahu yang lain. Jangan sampai gara-gara akan mengurangi pendapatan, kita tidak mempublikasikan kebenaran itu. Ya pilih lebat karena wala tasdaru bi ayati samanan qalila. Bahkan Allah manglana wala talbisul haqqa bil batil. Ulah ditakhallutkeun, ulah dicampurkeun sesuatu yang benar dengan sesuatu yang batil. Kebenaran jangan ditakhallutkan, jangan dicampur adukan dengan kebatilan. Wala talbisul haqqa bil batil. Artinya akhbarul Yahud dipanglah Allah ketika mentahrif Taurat, merubah-rubah Taurat. Karena kan kalau Taurat dan Injil tidak ada jaminan di Allah, tidak ditahrif. Sedangkan Al-Quran itu sudah ada jaminan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Jangankan hilang satu ayat, hilang satu harap pun seantero jelema pasti, ya, pasti mengkritik. Ya contohlah percetakan nyetak Al-Quran kurang sambung dalam satu ayat, dalam satu surat kurang sambung pasti, ya, ayat umumnya. Ketika Taurat dan Injil itu tidak ada jaminan tidak ditahrif. Ada yang mentahrif, ya termasuk akhbarul Yahud. Mereka mentahrif, merubah-rubah
akan datangnya sifat Nabi dihilangkanlah oleh mereka. Wahyu. Maka kan Ahbarul Yahud, riwayat Ahbarul Yahud menemukan sifat Nabi dan memang pas dilihat sesuai dengan fakta bahwa Kanjeng Rasul sifatnya seperti itu. Lalu disobeklah Taurat yang dia baca. Di hari kemudian dia menemukan lagi sifat Kanjeng Nabi sesuai dengan faktanya, dirobek deh. Terus dan kemudian beberapa hari diteruskan atau lamun kabeh disesuaikan pasti dengan beak Taurat. Nah, maka Allah manglah wala talbisul haqqa bil batil wa antum ta'lamun jeung araran jeung terang karena kebenaran anu terbukti ayatna dina Kanjeng Nabi, sifat-sifat Kanjeng Nabi nu dicarioskeun dina salat anu 5, salat 5 waktu. Karena mukhatabna dina ayat ieu adalah Yahudul Madinah. Yang kabeh karena salat sampurnakeun hartina. Dina ayat mutipayun ayatil mushalawatil khamsah bi arkaniha wa bi syurutiha wajtina bi mubtilatiha. Salat fardu 5 waktu labudda harus diiringi beda tila salat anu sejen, beda sing salat anu sunah, aya rukun anu tahsis, rukun anu tantu adalah al-qiyam. Nantu salat sunat itu tidak nantung pun tenang-tenang, kan gitu. Ari salat fardu mah wajibu kudu nantung ieun wadao. Lamun kuat nantungna kitu, lamun teu kuat mah nanti we atawa kumaha wae imkanna. Tapi lamun dina salat fardu wayahna labudda harus bil qiyam. Teu meunang teu kudu nantung salat fardu. Kuat kita sholat isya teh bari nangtung tapi ulah akhir diuk we terjadi sholatnya. Ya. Kuat kita nangtung teh rek sholat witir bari diuk we atuh jadi sholat witir. Ya. Kan sholat sunat ya. Tapi tahsis untuk sholat fardu itu salah satu rukun yang spesialisnya adalah al-qiyam, nangtung. Bahkan dijadikan rukun. Posisinya kan rukun nomor 3 qiyam. Padahal secara tartib kata suami Nabi menuju halas. Padahal secara tartib kan qiyam itu benar rukun kahiji. Jok kahiji kan ya 2 takbiratul ihram, 3 qiyam. Sok tartibana nak urang niat heula nantu heula. Kan urang nantu heula. Ya, arkanus sholat atau dapat nemuin sifatus sholat kahiji an-niyatu, kadua wa takbiratul ihram, katilu kakara al-qiyamu. Padahal rakaat kedua tartib pakli, tartib pagawe mah kudu nangtung heula. Gampang niat, henteu suka jelema teh. Sholli fardu barikan kere heula. Sholli fardu magribi salah sarokat musabbilah kiblati Allahu akbar kakak kan itu henteu menangtung heula. Kenapa bisa begitu? Karena kalau niat dan takbiratul ihram mutlakan bil fardi au bin nafli. Sedangkan kalau dia itu hanya taksis untuk sholat fardu saja. Andai kata sholat sunat bari nangtung itu full sawabnya. Andai kata sholat sunat bari diuk ngan mampu nangtung satengah. Tapi jangan pemahaman dari gara-gara eta pemahamannya jadi menikah itu. Jangan gitu. Sholat tahajud bari nangtung itu full ganjarannya. Mampu nangtung bari diuk setengah. Jadi lamun yang kerek saparapatna, lamun boboleran ya lain gitu mah ada.
tetap kayak aya setengah tina langsung, setengah tina diuk, setengah tina nyangker. Jadi pemahamannya bukan seperti itu. Artinya lebih afdal yang daripada kuun. Nah, maka ibarat dalam perintah Allah mengerjakan sholat itu selalu mengatakan aqimus sholat. Aqimus sholat sampurnakeun ku anjeun. Wis baca korupsi, ayeuna salat tilu hiji wajib syahadat, dua sholat, katiluna puasa. Anu percaya? Bukan lagi berbeda kritik pada hiji-hiji kan? Bunga haji, borong-borong bunga haji. Kacayun ke tahun kali. Jadi wajib aja di rukun Islam mereka sampai di tilu. Dan kata anu nggak jawab tilu berarti tidak mau ada kemajuan. Sebab pengajuan tetap di mana supaya umum mengatakan kalau dina wajib la bukan wajib ya. Dina sunat hei wae bari diu megah bari ngigir kan kenging sanajan mampu kurang bari ngantung ngantung ieu teh bari ngigir berarti saparapatna ya. Saparapatna ngantung. Sholat bari nangtung full gaya, sholat sunat bari nangtung full gaya, sholat sunat bari diuk setengah anu nangtung, bari diuk oke mampu tapi buka ya cara rangkel, bari diuk yang ngigil ya tuh kayak ngan cinta bukan tilu tadi, tulikan yang ngigil, lewat dirinya kemenang, ngan tetap ada ruku jadi 50 nangtung lah, ayat ruku mah. Kurang kesalat yang ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kan hukumnya tah ulah hukuman itu nangtung heula. Nangtung ruku kagak geus beres ruku. Nangtung deui. Ya, tidak sujud jurus baina sajdatain. Sujud deui batur nangtung urang yang ngikir deui. Seandainya banget dia zaman lu kasman deh banget kedua siapa saking banget kedua maka bahasa ibarat oleh Allah yang dikemukakan adalah alfiyah nangtu hakimu maka dua amar ini harus selalu berdampingan ketika hakimu sholat ada sudah nisab untuk mengeluarkan zakat maka keluarkannya kalau tidak dikeluarkan walaupun Anda melaksanakan sholat tapi Anda sudah nisab zakat tapi tidak mengeluarkan zakat itu mengurangi antara menjadi minus terhadap sholat ketika orang mampu mengeluarkan zakat ayat waktu zakat amwalikum Allah keluarkan zakat arajin kabeh keluarkan zakat orang lamun orang memang mampu antara gaduh zakatannya bari tahu Allah warka'u ma'arroki jedpek ruku anjeun babarengan jeung jalmi-jalmi anu kronologisna bahwa jalma Yahudi ngalaksanakeun salat di ghairi ruku'in wa sujudi. Jadi nangtungnya saya mengenal salat teh bahasa orang kan apa bahasa lugawina ayat doa. Sholat itu kan bahasa lugawina atau etimologinya bahasa lugawina asal bahasa sholat itu kan. Nah, ketika Allah ngahitoban kajal Yahudi maka laksanakan para rajin sholat anu 5 waktu keluarkan zakat oge pek marane ke sholat babarengan jeung jalma anu salat marke ruku nyaeta sholat ka Kanjeng Nabi Muhammad sareng umat sabada Kanjeng Rasul diparingan tugas ku Allah ngaran sholat 5 waktu lohor asar maghrib isya subuh dina waktu minhaj maka Rasul ngalaksanakeun sholat khitab kaum Yahudi ti Allah sallu sallu sholawatil khamsah sholat araranjeun kabeh kalawan ngalaksanakeun sholat anu 5 waktu babarengan jeung jalmi-jalmi anu sholat saha
waktu sholat ngalaksanakeun sholat 5 waktu ay Muhammadin wa ashabi Kanjeng Nabi Muhammad sareng para sahabatna fi jamaatihim dina berjamaah melaksanakan sholat selalu dengan melaksanakannya secara berjamaah ya melaksanakan sholat berjamaah hese ketika mulazamah sholat berjamaah tangtos karena apa? Karena kan mahal sesuatu yang mahal tak semua bisa membeli sesuatu yang mahal tidak semua bisa membeli karena sholat munfarid sholat sorangan itu kan sawab mau disampaikan 1 hiji ya. Lamun sholat berjamaah kan 27 sampai 25 sampai 27 tapi riwayat Al-Ukhra ayat 25 ayat 27 bukan malu tilu bisa yang pas ya gara-gara kita parebut ganjaran wah 25 ganjaran sholat berjamaah itu hiji 27 25 27 pokoknya mah leuwih ti 3 gitu ya bukan sholat sorangan ganjaran disampaikan hiji ganjaran sholat berjamaah leuwih ti hiji leuwih ti hiji intahana karena 25 atau karena 27 nah supaya itu masih sebab kan ayatnya yang sok masih gitu hiji 25 hiji 27 ayo pas ya 25 jadi 27 sholat berjamaah ke pandilan gitu nah warka'u ma'arroki'in pek ruku aja artinya sholat babarengan pek berjamaah nah sarta kanjeng Nabi laksanakan sholat berjamaah sholat berjamaah hese berat aku kan tenang naon lagi akan mahal 27 jadi hiji dibandingkan hiji kan mahal 27 lebih mahal 20 tak semua orang mampu membeli sesuatu yang mahal motor Beat mampu kabehana beli motor X-Max harga 65 juta mampu kabeh mampu dipaksa mah kan mah boga ya kalau dipaksakan ya harga 15 juta mah mampu kabehana nah, harga lebih di 20 juta kan kadang mengalir. Nah, sesuatu yang mahal kadang mungkin tidak semua bisa memiliki walaupun itu mudah secara kasat mata. Kan sholat berjamaah secara kasat mata mudah. Ya. Tinggal sholat duaan ya. Ya itu makan tadi apa? Tadi jadi ukuran. Erek saburang makmum erek duaan, erek tiluan, erek sajanya, erek dua jaja, erek opacanya, pokoknya mau berjamaah. Nah jangan saburang oke lu berjamaah nah kan, tetap berjamaah. Sholat 5 tuh, dia coba kasih berkali ke masjid, erek sholat berjamaahnya 27 desa pemajikan, kita berjamaah. Sok aneh dia komat dok, cing tukangin. Sholat berjamaah di bumi, jadi bocok indah. Rasa dunia ini diperbuat. Seandainya sholat berjamaah seperti itu di pemajikan, kamu lamun pemajikan nanti atau apa menjadi dulu. Ngomong kita. Batu makabeh, daun rak. Rasa dunia ini berlima balalangeun ke sholat. Nah, ketika sholat berjamaah, Allah ditaikkan derajatnya sampai 27. Kenapa sebabnya? Karena dalam aturan fikih sholat berjamaah itu mempunyai aturan tersendiri, tidak sama dengan sholat anu dilaksanakan kusorangan. Dalam sholat sorangan aku mahawe artinya tidak ta'aluk jeung pagawean batur. Ya, ta'aluk jeung pagawean batur. Kadang-kadang kan aya jalma memang jago tapi gak mereka. Sampai sekolah S3 tapi dengan pas belak-belak sholat berjamaah sholat tadi usul ke sholat usul ke waya sholat usul ke imam ke tahiyat awal manehna takbiratul ihram dar Allahu akbar imam ke tahiyat awal manehna ruku geus teu maca Fatihah ngan ruku geus ruku ya tidak
iktidal sujud, sujud jurus baina sajdatain, terus sujud deui, sujud ngilu we bareng jeung imam salat berjamaah. Apakah salat seperti itu sah? Tak tulu salat terbatal, itu salat musulkeun. Salat musulkeun takutnya geus aya dina tasyahud awal atau di aya dina tasyahud akhir, maka ya salat musulkeun. Tong musulkeun dimimiti langsung aja diukan gitu aturan salat berjamaah kan gitu. Ketika kita masuk karena sholat, lalu imam teraya dina rukun tertentu, ikutilah imam tersebut dina rukun tersebut. Imam tersujud, kurang asup karena sholat, tong make ruku heula langsung nyerona sujud. Dan sujud dah sakali hari, geus kabagian aja imam sakali-kali. Sok aya mah memaksa. Aya mah memaksa. Mampu memaksa teh imam hilap tasyahud awal. Manehna kalkah maksa hayang tasyahud. Nah ini kan jadi tabtu niat barakah itu, niat barakah itu tabtu salat itu. Jadi maka konsekuensinya maka pantas Allah darajatnya digedekan ditinggikan sampai 27 karena khotoruhu bi khotorin adi. Pikalemparan dina salat berjamaah konsekuensinya bisa disebutkan salat la tu'tabar, salatna teu dihitung-hitung boro-boro digayar ngagugurkeun kewajiban pun tidak. Ya aya makmum memaksa imam pohok karena apa? Karena tasyahud awal. Imam hilang karena tasyahud awal. Imam langsung cekat kalau manehna ingat karena tasyahud awal. Manehna macakeun zikir subhanallah. Subhanallah. Anu ngabejaan imam cukup sekali saja. Tong sok maksa. Cukup sekali untuk mengingatkan subhanallah. Imam teh dina dalam sing kaluhnya kumaha itu subhanallah. Kalau tah dalam sing subhanallah ini naonna atuh jadi tabtu salat dulu. Batal salat atau imam teu mampu nyahoeun di dalam bab salat berjamaah nulis nangtung teh yeuh deui manehanana atuh bakal kabeh. Nah, jadi pikaren palimatak ditinggikan ku Allah ganjaran salat berjamaah sampai kan 27. Khitab Allah ka Bani Israil warka'u ma'ar rafi. Ada pertanyaan, kenapa Allah nahsis menspesialkan masalah ruku? Maka dijawab mufassir dengan mengatakan bahwa Allah menentukan menspesialkan ruku, ya, menspesialkan ruku di luaran kaum Yahud. Warka'u ma'arraqiin, Allah nentukeun masalah ruku binti tahriban lil Yahud. Ngadetemen kagak jalmi anu Yahudi kana ngimankeun ka Kanjeng Nabi oge ngalaksanakeun salat saperti salat jalma muslimin. Karena orang Yahud kaum Yahudi ngalaksanakeun salatna la ruku api salati teu aya rukuna dina ngalaksanakeun salatna mah salat ngaduana mah ngaduan nangtung hungkul beuleuh kitu ya urang disebutkeun menjustifikasi itu berarti lam yakun jaih ari kijaya teh teu ngatur. Tetapi ketika ada ikhbar lam yakun jaidu kijaid henteu ngantu, jangan langsung diisbat bahwa jaid nantuan atau kijaid nangkuk. Berarti jaid teh nangkuknya. Nah, kepinteran terlalu pintar diukul bisa jadi karena sholat kurang aya nangkuk aya diuk aya sujud, boleh jadi sholatnya sujud ukul bisa jadi. Karena tidak diterangkan di sini, hanya menyebutkan la ruku akal. Tidak ada ruku dalam sholatnya. Ting nangtung teh langsung sujud, ting nangtung hungkul, ting sujud hungkul, ting diuk hungkul. Pokoknya mah rukuan. Betul. Jadi tidak menjustifikasi itu kebalikannya. Nah, maka kalau Allah
wa khasa'an ar-ruku' bi tahdid. Fa inna sholata yahud la ruku' fi sholati. Maka seolah-olah Allah mengkhitab mengamar warka'u ma'arraqiin adalah shollu as-sholata dzata ruku'i, maraneh teh kudu salat ku ngalaksanakeun salat anu aya rukuan. Salat aya rukuan itu adalah salatna Kanjeng Nabi sareng ashabna sareng sahabatna atawa salat nu diajarkeun ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Nah aranjeun kabeh marintahkeun jalma-jalma kana migawe kana kalusan. Kunaon aranjeun kabeh ya istifham ingkari ya. Atamuruna ta'muru marintah aranjeun kabeh annasa atamuruna nah marintah aranjeun kabeh kajalma-jalma kudu migawe kana kalusan. Nah marintah artinya marintah hartina istifham tapi lain makna istifham beunang di makna lain kunaon padahal supaya itu istifham tapi makna nu sejen aya istifham litanbih kan modelkeun Allah nanyakeun ka urang fa aina tadhabun. Cek Allah teh marane teh rek kamarana padahal teh kira ku Allah nyakeun. Ieu Allah pun anu bakal ngabalikeun urang berarti mana lain mana istifham mana tanbih. Ya, mana tanbih sin eling marane teh bakal balik dawa Allah fa aina tadhabun. Nya model urang sok namsilkeun atau abdi sok namsilkeun ka putra gitu. Kabulang kali pagawean yang curi aya duit. Yang dadak kumaha cek bapana? Namu arek sia teh. Bapana nanyakeun ka eta bahasana kan istifham. Namu arek curi we sia cek budak teh. Moal Pak. Kira-kira dihukum budak teh. Sia mah ngalewean ya. Bapak teh lain nanyakeun, tahu be, nanti aku siapa yang warek, jadi teh, meweh tadi kan begitu dan mana-mana. Ngawale Allah bertanya, atamuruna, apakah kamu menyuruh orang-orang miwaran jalmi-jalmi karena berbuat kehalusan, buatan sauna, jeung anjeun mohonkeun kana awak aranjeun kabeh, kunaon ari aranjeun mere beja ajalma-jalma kumi lampah midamel amal anu sae wa tansawna anfusakum bari anjeun sok mopohokeun kana diri sorangan. Ini maksudnya adalah riwayat anu dikemukakeun ku Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, bahwa sauri Abdullah bin Abbas yang sanyanya ahbarul Madinah, ulama-ulama Yahudi nu aya di Madinah itu tatkala datang ka manehanana hiji jalma itu golongan Yahudi dongkap ka ulama ajalmi alimna ieu teh di Madinah aya jalmi jenengan Muhammad istilah bahwa bakal dongkap Nabi akhir zaman jenengan Muhammad leres apa Nabi henteu teh qalu huwa shadiq. Akhbarul Yahud mengatakan benar ya kata Nabi akhir zaman, benar-benar nyata ya, tidak bohong lagi, hakun ya. Waktu lil waktu sesuai dengan ada sama tadi bejakeun di majelis taklim tadi bejakeun sabab bisa mengurangi karena pendapatan. Tadi dia bisa mengurangi karena pendapatan akhirnya hadiah nukuruna kamanehana dipilihkeun ka Kanjeng Nabi. Bisa menguranginya, bisa urang dengan mengurangan GHS ini dengan naon. Lamun ieu hadir aya 20 urang sok mere GHS 20 urang mah cilaka cik manehana. Geus we saurang malah moal nanaon aya saldo keneh bro. Aya saldo keneh. Ngan lamun nanyakeun ahadun lain jamaatun. Ketika mengatakan datanglah jamaatun, oh pakatamu, mereka mensamarkan
nyumputkeun kana sifat Nabi, kana sifat-sifatna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu la yaquluna kunaon li ta'mihim fil hadaya wasilat, jeung sesuatu atau penyambungkan wasilat, penyambung alladzi kana tasil ilaihim min adbain, anu dongkap anu hadir eta kanugrahaan, eta pamere, eta hadiah, eta bonus ya, di pengikut-pengikut maranehanana, di pengikut-pengikut ahbarul Yahud kamarehanana. Oke, diucapkan kieu sanyanya pagolongan jalma ti kaum Yahudi kanu qabla mab'asir rasul, golongan kaum Yahudi saat acan waktu diutusna Kanjeng Rasul, mereka menceritakan yukhbiruna musyrikil Arab, selalu mengemukakan jalma-jalma musyrik orang Arab bahwa anna rasulan sayadharu minkum, bahwa bakal ada hiji utusan, bakal aya hiji rasul di golongan aranjeun kabeh. Sayadharu minkum, sayadharu rasul, anna rasulan sayadharu minkum wa yad'u ilal haq, jeung bakal ngajak eta rasul teh ka aranjeun kabeh kana kebenaran, agama yang benar, perilaku yang benar ya, akhlak yang baik ya, itu bakal ngajak sifat rasul teh yang ilal haq, ngajak kana kasaya. Wa kanu yarghubuna hum fi itba'ihi. Oke, akhbarul Yahud atanapi jama'atul Yahud ngadedemen ngaresep ka jalma musyrikil Arab supaya turut ka Kanjeng Nabi sebelum mab'asir rasul, sebelum Kanjeng Rasul diangkat jadi rasul jeung utusan. Karena kan itu mihim eta juga we kudu dibejakeun anu diangkat rasul teh kuring cek manehanna. Juga we kuring ternyata dengan Kanjeng Nabi itu dijanjikeun rasulan saya harut, maka mereka langsung wakatan nyumputkeun kana kebenaran Kanjeng Rasul. Sabab itu mihim karena tomakna, karena lubukna, karena nikarsep namanya karena bagian dunia sieun tiba ka Kanjeng Nabi. Biar falamma ba'asallahu Muhammadan hasaduhu, ketika Allah mengutus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jama'atul Yahud hasaduhu, ngahasadan ka Kanjeng Nabi, artinya tidak mengakui akan kebenaran yang dijanjikan itu, oge masih nyelak ka Kanjeng Nabi, hasad. Hasad dari orang sok ngamanaan nyunak-nyunak atau ngagorengkeun dan lain sebagainya, menutupi kebenaran orang lain, itu hasad. Iya kawal hasada fa innahu ya'kulul hasana kama ta'kulun narul hatam kami. Kali Rasul sing sieun aranjeun kabeh ku ngaranna hasad. Tamani zawali nikmatil ghair, kalau hata nikmatal ghair wa tamani zawali, ngewa nikmat kana nikmat wayan batu cager ngewa sia itu ya tadi dari kacageran. Wa tamani zawaliha, balik ngarep-ngarep hayang leungitna, balik ngarep-ngarep hayang leungitna, ari hayang nikmat tu aya di batur mah lain hasad. Ngan lamun wa tamani zawaliha, hayang leungit nikmat di manehanna eta hasad. Beda lamun hayang nikmat mu cara aya di batur, hayang nikmat cara mu aya di sijaet mah beunghar bali berehan aya teh urang eta mah lain hasad, kintok. Hayang nikmat mu aya di batur atau hayang nikmat saperti nu aya di batur, keur beunghar, soleh,
bari berehan hayang cara si eta ngan ari ngarep-ngarep kana leungit tahun Allah nganalangsakeun ka jalma jamaatul Yahud kusabab eta. Maka Allah ngaji kawaan kuntatu dal kitab padahal rajin maca kana kitab data otentik tu aya dina kitab nyaeta binuun kan mun ustaz kana kitab kan mungkin bukan apa bukan hakikat tetap majas an-naqiqah bermakna dilarang mungkin di mana dilarang. Kitab itu tidak berbicara, tetapi dia memberikan petunjuk, memberikan keterangan petunjuk. Artinya an-naqiqah bimana adalah at-Taurat adalah atau banyak atau 8 Alkitabnya yang dijadikan isyarat bil kinayah. Nah, para jamaah sadaya, dawuh Allah padahal aranjeun teh maca kana kitab Taurat anu nuduhkeun eta kitab Taurat nu saperti ngucapkeun. Nuduhkeun eta saperti ngucapkeun kana sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata kamu membaca kitab tersebut, apalah ta'qiluna ayat tatluna upala ta'qiluna. Nah kunaon marane teh ongko maca tapi teu mikir gitu. Ya, atakunahu kunaon aranjeun kabeh maraca pala ta'qiluna mafi, tetapi tidak menganalisis, tidak memikirkan apa yang ada dalam kitab tersebut. Nyaeta ma itu adalah nu'utu Muhammadin, sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasta'inu ayyuhal yahud wallahu a'lam. Sakitu kabiatu billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.